Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Dina mangsa lumampah. Ayu manganti harita taya di anu jadi tujuan kajabati hayang geura bisa tepung jeung Jaka Sinangling. Anu tangtu ayeuna geus jadi jajaka anu kasep rupa. Tur masih keneh aya di lembur kawaluyaan. Jaka Sinangling memang geus mampu ngarebut hatena. Sanajan Nyai Winu Apsari anu jadi guruna geus mere perhatian ngeunaan dina nangtukeun pilihan kalalaki, tapi ayu manganti hatena henteu bisa dipaling pikiran jeung hatena tetep ngait nganteng ka Jaka Sinangling. Ingat deui ayu manganti kana pangalaman-pangalaman ka tukang. Di mana hayang bisa tepung jeung Jaka Sinangling? Ayu manganti dibelaan ngareka carita jeung merdaya anu jadi guruna. Kituna teh lantaran dorongan rasa kacinta anu geus ngancik dina hatena. Waktu ayu manganti ngaleureuhkeun kacape di tempat anu iuh linduh, ayu manganti narik napas panjang. Breh dina mongan jirim Jaka Sinangling jajaka anu dipika cintana. Pas ngageter kieu ieu hate. Padahal acan panggihna oge jeung Akang Angling teh. Kuheubeul pisan di henteu tepung. Kalakumaha oge tetep aing kudu bisa panggih jeung Jaka Angling. Sanajan Ibu Windu halang-halang oge, tapi da kumaha hati henteu bisa dipaling. Pikiran terus ngait ka Jaka Sinangling. Duh, Kang Angling, ayeuna keur naon anjeun Kang? Ieu abdi Kang Angling. Kitu kaayaan hate ayu manganti dina waktu harita anu geus henteu sabar hayang geura bisa nepi ka lembur anu dituju. Di mana dumuk matuhna Jaka Sinangling? Caturkeun harita Jaka Sinangling anu tetep ngalaksanakeun pancena jadi tabib. Ti poe ka poe tamu anu datang anu minta tulung tetep henteu weleh aya wae. Kaayaan harita wanci peuting sumanding. Mangsa deh harita ngajakan ngobrol ka Jaka Sinangling memes salare. Mangsa deh anu harita kadenge nyarita. Duh, teu karasa lumakuna waktu ieu, Jang Jaka. Tamu-tamu anu daratang teu weleh loba. Tarata wong unggal poena. Ngan anu jadi bagjakeun mamang teh. Satiap anu diubaran taya anu nepikeun ngadua kalian datang. Eta kahebatan Jang Jaka teh, Jang Jaka. Jaka Sinangling neuteup antep ka Mang Sade terus nyarita lalaunan. Memang bener, Mang. Kuteu karasa waktu teh nyamangnya. Malah kuring geus henteu asa-asa deui. Nurut cicing di dieu teh, Mang. Tapi geus asa di imah sorangan we ieu teh, Mang. Eta mah geus henteu kudu dicaritakeun atuh, Jang. Ngan anu diaku ku Mang secara jujur mah kaayaan Jang Jaka anu kawilang mibanda rupa anu kaset. Pakulitan anu bersih. Nanakeun Jang Jaka teh kawilang dipikaresep. Dipikaresep ku wanoja-wanoja sakur nu aya di pelemuran. Emang lain mereka carita. Ngan satiap aya wanoja anu datang ngaliwat ka lebah dieu eueuh anu teu ngareret, Jang. Jadi cik emang mah Jang Jaka tinggal milih wanoja anu mana anu dipikaresep ku Jang Jaka teh. Jaka Sinangling seuri leutik beritus nyarita deui. Ah, Kang kapikiran nu kitu mah, Mang.
sabab ngarumasakeun maneh jadi jalma anu saki buktina. Puguh saki saukur tabib atmang. Naon araheunana atuh da? Nya teu kitu Ijang Jaka. Aitun teh sok ngarendahkeun maneh. Kangaranan kasuka mah teu bisa. Naon teh dikaitkeun jeung masalah pangaboga atawa raja kaya ya. Saperti halna emang keur ngora. Kangaranan suka jeung cinta mah sanajan bae jeung teu boga naon-naon, tetep we ari henteu suka jeung henteu cinta mah moal bisa nyambung, Jang. Nya kaduka ting kahareup mamang ah ngan ena mah can kapikiran nu kaitu teh mang. Ngan ari ena mah bener aslina can kapikir mang, can kapikir. Atawa Ujang teh inget wae ka hayu manganti meureunna nya. Pasti nganteng kayu bangantinya, ya. Atuh da memang geulis ayu banganti teh. Sajabana ti eta ayeun ayeuna mah pasti oge geus jadi jawara wanita, Jang. Ngawaris ilmu na Nyi Windu Apsari. Wah, jadi wanoja anu hebat, Jang Jaka. Diingetan ngeunaan ngaran ayu manganti, daek teu daek Jaka Sinangling jadi terus ngabayangkeun kaayaan ayu manganti. Jaka Sinangling neuteu pangsade teu lila nyarita. Sanajan bener kuring nendeun perhatian ka ayu manganti, tetep we mah bisa ngajadi mang. Aitu teh sok leutik hate naha Jang? Sabab geus aya katangtuan mang, aya kapastian ti Nyi Windu Apsari. Kejodohna ayu manganti mah ku dua laki anu leuwih punjul elmuna dina elmu silat cenah mang. Jadi pamuhalan bisa jeung kuring mah mang anu taya pangarti dina bidang silat. Yang teu kitu ari tarik jodoh mah Jang Jaka, aitun teh. Kangaranan jodoh mah apan aya paribasa, asem di darat, uyah di laut, bisa pangi dina cowet. Apan sakitu jauh nah. Tapi teu burung we bisa panggih Jang. Eta mah atuh da uyah jeung asem disebutna oge. Eta samara mang. Dihijikeun ku anu rek nyamel ari kuring jeung ayu manganti. Saha anu rek hijikeunana mang? aya. Aya kumari mang? Aya anu ngahijikeunana nyaeta cintrong Jang Jaka. Naon mang? Cinta. Kangaranan cinta geus ngahiji mang kagus moal aya di kakuatan anu bisa misahkeun kitu Jang. Ari cek mang-mang mah gitu. Tapi jadi ngalengut tuluh ya Jang Jaka. Mang mah teu kuat lila-lila ieu mah yeuh mang mondok heula we nya Jang Jakanya. Nya sok atuh lah ulah dipaksakeun ari tos tunduh mah mang. Mang sade teu kuat ku pituluheun harita terus ngoloyoh asup ka jero ngonan. Sedengkeun Jaka Sinangling lir upama aya dorongan anu kuat lain tunduh. Tapi kalakah hayang kaluar ti jero imah. Jaka Sinangling kaluar ti jero imah. Sanggeusna aya di luar waktu Jaka Sinangling keur laleumpang, bet ngarasakeun getaran anu beda anu saterusna kadenge hiji sora ditujukeun ka Jaka Sinangling. Gancang Jaka Sinangling ngareret kalebah asal sumberna sora. Katingali aya cirim sang yang roban anu rembongkeun diri. Bagea Sinangling. Kaula ayeuna ngahaja nembongkeun diri dina harti nempungan ka Andika Sinangling. Sabab aya hal penting anu bakal ditepikeun dina waktu ayeuna. Pentingna keran anu bakal ditepikeun ku kaula dina waktu ayeuna Sinangling. Anu mata kaula ngahaja nembongkeun diri Sinangling. Jaka Sinangling geus teu sieun deui ningali kaayaan sang yang roban. Gancang harita Jaka Sinangling nyarita. Aya naon kitu?
hal penting naon anu rek ditepikeun teh Sang Hyang Roban? Cing sok atu gancang jelaskeun ka kuring. Kieu Sinangling. Kaula pangnaina datang tayaliana nu rek ngabejaan ka Andika. Geus cunuk waktu ningang mangsa niti huanci anu mustari luyu jeung dawuhan ti Rama Pamungkas. Andika geus kudu miang ninggalkeun ieu lembur kawaluyaan Sinangling sabab geus meujeuhna bubuara beujeung mere pitulung ka sasama hirup. Tah ayeuna mah geus waktuna nepungan anu jadi kolot. Tinggalkeun ieu pilumuran. Waktu pikeun bubuara di ieu patempatan geus lekasan. Sakitu anu tepikeun ku diri kaula dina waktu ayeuna. Jirim Sang Hyang Roban leungit ngiles tina teteupan. Jaka Sinangling narik napas panjang. Dirina tetela geus bebas ayeuna mah henteu kabeungkeut ti ku janji jeung Sang Hyang Roban, malah geus meunang idin pikeun nepungan anu jadi kolotna. Dina poe isukna mangsa depuguh we kaget anu lain dikieuna ngadenge Jaka Sinangling anu nyebutkeun bakal miang ninggalkeun eta pilemuran. Mangsa de mah henteu percaya kana omongan Jaka Sinangling. Kadenge harita nyarita. Ke kelanan heula Jang Jaka. Mang kaget yeuh. Tahun-tahun urang babarengan aya di dieu. Ayeuna mah nidadakan kieu Jang Jaka. Jang Jaka amitan pikeun miang ninggalkeun ieu pelemur. Hartina papisah jeung Emang. Duh, tara teuing leungiteunana Jang. Pangeus ieu lemur. Oge mah oge sarua leungiteun. Mangsa de katingali dina teteupanana bangun antumikeun. Upama nepikeun ka kudu papisah jeung Jaka Sinangling. Kadenge harita Jaka Sinangling nyarita deui. Sakumaha nu kungsi dijelaskeun, Mang? Kuring boga keneh inung bapa, Mang. Taun-taun ngahaja aya di dieu. Geus meujeuhna, geus waktuna ayeuna kudu ditepungan. Karunya lila teuing teu panggih, Mang. Jadi wayahna we Mang kudu ngamaklum kana ieu kayaan nya, Mang. Mangsa de narik napas panjang. Kangaranan Jaka Sinangling geus nangtukeun sikap saperti kitu tangtu we manehna ogé henteu bisa ngahalangan. Nya ari Jang Jaka geus kitu mah putusanana. Mang teu bisa ngahalang-halang Jang. Da eta mah hak Jang Jaka. Komo ieu kangaranan anu aya patalina jeung hubungan pribadi. Ngan tetep we Jang ulah miceun ka Mang Jang Jaka. Omah Jang Jaka nyapiraku atuh abdi make poho Mang. Kangaranan sakur pangeusi ieu lembur dianggap dulur Mang. Komo Mang mah anu sasa tengah baturan taun-taun di dieu. Wayahna be anteur ena mah nepungan Ki Wardaya Mang. Da poe ieu pisan yeuh miang teh. Balu poe ieu pisan miangna Jang. Lah henteu bisa diisuk pagetokeun deui ieu teh Jang Jaka. Teu kuat Mang sono hayang panggih jeung kolot. Bisa kasawang meureun kumang oge. Kumaha perasaan anu jadi kolot Mang? Upama Mang lawas tetepung jeung anu jadi anak. Mang sade ungut-ungutan tanda ngarti kana narupa anu dicaritakeun ku Jaka Sinangling dina waktu harita. Nya atuh ari kitu mah urang tepungan be ayeuna mah Ki Wardaya Jang. Da pasina oge bakal sarua saperti Emang. Mun henteu kaget geura Jang Jaka. Amitan rek miang dina poe ieu Jang Jaka. Nya hayu atuh ari kitu mah Jang. Di barengan ku Mang Sade Jaka Sinangling harita terus nepungan Ki Wardaya salaku pupuh eta lembur. Saperti halna Mang Sade kadenge Jaka Sinangling negrakeun pamaksudanana rek amita ninggalkeun eta pilemuran. Puguh we kaget.
Tapi seperti halna Mang Sade, Kiwadaya oge akhirnya bisa ngarti karena kepentingan Jaka Sinangling. Manehna teu bisa ngalang-halang karena maksudna Jaka Sinangling. Kadenge harita Kiwadaya kedalisan lalaunan dibarengan ku titipan anu beratna keran rek papisahan. Kulanya teu nyangka sacogobuk yang Sinangling. Upama dina poe ieu urang bakal papisahan, kaya nu henteu dibayangkeun ti memehna. Tapi kula oge ngarti naon anu dilisankeun ku Jaka Sinangling estu bisa kaharti. Henteu bisa ngabibisani kangaranan geus taun-taun henteu tepung jeung anu jadi kolot. Malah kula pasti bakal leungiteun. Kitu deui pangisi lemur sabab nyaku ayana Jaka Sinangling dieu pilemuran. Ngaran ieu lemur teh jadi seungit sarta dikenal ka mana-mana. Nyarin kitu Mang Sade. Kiwardaya ngaret ka Mang Sade anu direret unggeuk pitus ngajawab. Mohon kitu leres henteu lepat pangersa. Naon anu disaurkeun ku sagira pangersa leres pisan. Malihan tamu-tamu engke anu sumping oge tangtos bakal padahannya lu gramanahna. Margi Jaka Sinangling si tabib sakti terus angkat ngantunkeun ieu pelemuran. Bener Mang Sade. Tapi urang oge pangeusi lembur kudu ngarti. Jeung bisa narima karena ieu kanyataan. Jaka Sinangling memang geus meujeuhna nepungan anu jadi kolotna. Tah Jaka Sinangling, kula sakali deui nganuhunkeun karena bantuan ti Jaka Sinangling. Saila aya di pilemuran jang. Atuh kula oge sakumna pangeusi lembur, menta dihampura jang. Bisi aya dosa jeung kasalahan nu dihaja atawa henteu dihaja. Mungguh ari kasalahan mah henteu weleh wae aya jang. Sami-sami abdi oge Kiwardaya. Naon rupi anu disaurikeun ku Saira? Kiwardaya henteu lepat. Urang kudu silih hampura, malah nganuhunkeun deui ku ayana pangjejeuh ti salira. Abdi tiasa ngiring bubuara dieu pilemuran. Ih, geus jadi kawajiban. Jeung katangtuan eta mah keudeuh di kula Jaka Sinangling. Sabab ayana Jaka Sinangling bubuara di pelemuran. Jajauheun ka ngaheulinan paribasana. Malah bisa ngangkat ilemur jang. Jadi seungit karana dikenal di mana-mana. Lantaran aya tabib sakti Jaka Sinangling. Moga we atuh sing bisa buru-buru tepung jeung anu jadi kolot ya. Upama tia mah geus tepung lawung ulah rek poho. Ulah rek poho ka kaula jeung ilemur katut pangeusina aja. Sangeusna ngerasa cukup ngobrol. Dijajabkeun ku paneuteupna kulawarga Kiwardaya salaku pupuhu lembur. Oge Mang Sade anu geus lila taun-taun ngabaturan. Harita Jaka Sinangling lunta ninggalkeun eta pilemburan. Luntana Jaka Sinangling anu ninggalkeun lembur kawaluyaan. Mungguh jadi bahan caritaan jalma-jalma pangeusi eta pilemburan. Kabehanana eueuh anu henteu ngarasa leungiteun. Waktu ayu manganti ngambah ka lembur kawaluyaan. Geus langsung kabayangkeun mangsa tepung lawung jeung jajaka anu pikacintana. Anu pika cinta kudrina nyata Jaka Sinangling. Tapi waktu ayo manganti nanyakeun ka salah saurang pangeusi eta lembur. Kaget jeung hanyelu sarta meh henteu percaya munang Jaka Sinangling si tabib sakti geus eueuh di eta lembur. Kajurung kurasa panasaran jeung kurang yakin. Ayu manganti harita langsung nepungan ka Kiwardaya salaku pupuh eta lembur. Kadatangan ayu manganti dibagiakeun sakumamistina ku Kiwardaya.
Sanggeusna silih bagiakeun sakumaha mistina harita ayu manganti ngajelaskeun maksud kadatanganana. Abdi, nepangan ka dieu teh. Teh sanes ku hoyong ngayakinkeun ieu teh. Mohon ngeunaan jaka sinangling. Laras kitu tos henteu aya di dieu. Mohon maksud abdi teh tos henteu aya di ilemur. Kiwardaya unggeuk beutus ngawalon. Bener Nyimas. Naon anu ditanyakeun bieuh teu salah jawaban ti kula oge sarua. Malah can lila miangna oge. Kakara dua poe jeung poe ieu meureunan. Kawilang leunyiteun sakabeh pangeusi epilmuran teh. Naon anu janten marga lantaran? Jaka sinangling bet nantunkeun epilmuran ki. Datang tos panginten aya sabab-sababna. Memang aya sababna mah Nyimas. Kieu yeuh nurutkeun kana caritaan ti Jaka Sinangling waktu amitan mah. Ki Wardaya terus ngajelaskeun ngeunaan alesanana pangna Jaka Sinangling yang ti eta pilemuran luyu jeung ayu manganti ngabandungan guaran caritaan Ki Wardaya pinuh perhatian. Telila Ki Wardaya terus mungkas guaranana. Tah kitu Nyimas. Ngeunaan Jaka Sinangling pangna miang ninggalkeun ieu pilemuran teh. Kula oge hanyul. Lain dikieuna ari hate mah. Mah teu bisa ngahalang-halang. Ayu manganti narik napas panjang. Hanyeulu lain dikieuna hatena. Tetela beja teh. Bener ayeuna mah. Dirina jadi yakin karena keterangan ti Ki Wardaya pupuhu eta lembur. Ayu manganti neuteup ka Ki Wardaya terus nyarita deui lalaunan. Dupi lembur anu di ku Jaka Sinangling nepangan ka sepuna teh. Ilmu naon ki? Tah, ieu Nyimas. Puguh kula oge henteu kabulu nanyakeun eta teh. Nah lemur naon jeung di mana dumuk matuhna kolotna Jaka Sinangling teh. Puguhnya eta lantaran saking ku henteu nyangka na ditinggalkeun ku Jaka Sinangling jadi teu kabulu nanyakeun. Beuki namahan rasa ka hanyeluan ayu manganti dina waktu harita sabab henteu nyaho ka mana lemur anu dituju ku Jaka Sinangling. Sanggeusna ngarasa cukup nanyakeun ngeunaan Jaka Sinangling. Dibarengan ku hati anu hanyeulu harita ayu manganti terus lumampah ninggalkeun eta pilemuran, sanggeusna amitan ka Ki Wardaya. Ayu manganti neruskeun lampahna bari hate jeung pikiran mah terus ngait ka Jaka Sinangling. Ngaran Jaka Sinangling. Waktu ngambah ka lemur anu seje. Hiburan dina raraga naon ieu teh Ki? Lain urang dia nyai mahnya. Lalamun urang dia mah geus henteu geulul layak nyai. Leres. Abdi kebenaran be ngalangkung ka ieu lembur ki. Awalu ngayakeun ieu acara teh len galungga nyai. Pupuhu paguron kilat gading anu aya di lembur. Ieu acara teh minangka tepung tauna paguron jeung jatuh keramina den galungga ka Dewi Agrum ieu teh. Anu satiap taun sakali henteu weleh dipeeling kitu nyai. Paguron kilat gading teh paguron anu aya di ieu pelemuran ki. Ya bener nyai. Eueuh dua tilu paguron anu ngan hiji-hijina di dieu. Duh, orang lo giapanan loba jago-jago anu kadon datang nyai. Dah puguh den galungga teh kawilang jago anu boga ngaran di dunya kajawaraan gitu. Gitu dah nyai. Jadi anu keur silih uji pangarti di laluhur panggung teh. Jago-jago ondangan meureunna nyaki. Bener nyai. Eta teh jago-jago ondangan anu ngahaja ayeuna datang gitu. Geus gonta ganti.
Ngandeng galung gak mah, can lai kala panggung gitu nyai. Lugar tinggu laun, dah biasa lama kala panggung gitu nyai. Ayu manganti musirkan perhatian anak kala panggung. Anu silih uji pangarti geslekasan, eueuh de anu naik kana panggung. Rada lila panggung teh kosong, teu lila aya anu ngagajeng loncat ka luhur panggung, tetela galungga geuningan anu naik kana panggung teh. Nurarecok ngobrol haeta jadi lir upama keangkat tincak kabehana jerempe eueuh anu ngomong. Galungga pancuh dina tangtunganana, muterkeun paneuteupna kana lalajo. Dina sikapna anu gagah terila terus nyarita ngahaja ditarikeun sangkan kadenge ku sakabeh nu lalajo. Kasakur dulur-dulur pangasih lembur, geus jadi kabiasaan anu maku sataun sakali urang ngayakeun syukuran dina ieu acara demi kayaan atawa kajayaan rumah tangga kula. Oge kajayaan Pagurun Kilat Gading anu geus boga ngaran di dunya kajawaraan. Kulangan hunkeun sabab sakabeh pangeusih pilmuran milu lajo kana ieu acara. Oge jago-jago anu dionang pada daratang, tur geus milu ngareuah-reueuh lumangsung na ieu acara. Dina ieu kasempetan aya hal penting anu bakal ditepikeun ku kaula. Galungga eureun heula nyaritana, muterkeun di paneuteupna ka sakur anu lalajo anu harita jerempe eueuh anu ngomong. Telilah galungga neruskeun dicaritana. Penting dikanyahokeun ku sararea. Dulur-sulur sakabeh pasti geus ngadenging aran jago anu katelah sirawing. Bisa jadi ka sirawing loba anu muji jeung ngaku kana kahebatanana. Tapi keur kula sakula warga malah nurutin jago-jago anu sejen, sirawing kawilang celema jahat kajam jeng talangas. Naon cenah buktina? Buktina kawilang gampang pisan. Nyaeta guru Dewi Angrum pamajikan kula acal binasa ku sirawing. Jadi celah sirawing lain jago anu kudu dipuji jeng diajinan ku urang. Tapi sirawing celema jahat, celema kajam jeng telengesta. Tak itu anu kudu dikanyohankeun ku dulur-dulur sakabeh teh. Nu lalajo jeung larecok ayeuna mah ngalobro jeung pada baturna kawilang kageuteun oge sigana mah. Caritaan galungga dina waktu harita akhirna nu lalajo jeung recok paloba-loba omong jeung baturna. Aya anu ngabenerkeun kana caritaan galungga. Aya oge anu henteu satujueun sabab sakanyaho manehna sirawing malah anu numpes laku kajahatan. Ayu manganti anu milu ngabandungan kana eta kaayaan, hatena barontak bener-bener henteu panuju ku caritaan galungga anu geus ngagogoreng ngaran sirawing. Ayu manganti neuteup seukeut kalebah galungga anu masih keneh nangtung dina panggung. Ayu manganti ngomong sorangan dina jero hatena. Ieu jelema teh kudu diwara sugan. Bet kudu aing sorangan kawilang muji-muji jeung ngajeunan ka sirawing. Kalah ka ngagogoreng malah geurageun ngaranna. Tamu wirang ieu mah ye. Aing teu panuju ku caritaan si Galungga. Sabab jelas sirawing lain jelema jahat. Tapi jago anu saeula ieu numpes tina kalakuan kajahatan. Ayu manganti jadi seserenep maju ka hareup padeukeutan kalebah panggung. Kadenge harita galungga nyarita deui. Jadi dulur-dulur di mana urang adenge ngaran sirawing geus teu kudu ngajenan deui ka eta jalma. Sabab geus jelas sirawing teh jelema jahat. Anu engke dina waktuna diri kula anu bakal linak. Sabab si Galungga henteu kebat nyaritana. Sabab harita aya nu ngagajeng loncat kana luhur panggung gerakanana hampangna keran. Waktu dua dampa sukuna antel kana papan panggung estu henteu nimulkeun sora. Kadenge harita ayu manganti nyarita ditujukeun ka Galungga. Nyaritana dibarengan ku geter tanah galapisan.
jadi tarik bisa kadengi kusarana ya anu lalajo. Cukup kan enggak? Geus teu kudu ngagogoreng batur bae di sorangan cantang tu alus. Kuring teu satuju ku ceritaan Andika. Anu geus ngagogoreng batur bae tanpa bukti. Cabut deui ta omongan Andika teh galungga? Sikep jeung caritaan Ayu Manganti tandes. Puguh we galungga kaget itu di anu lalajo jadi beuki pahibut ningali wanoja geulis saperti Ayu Manganti wani nyarita saperti kitu kasih ka galungga. Galungga muncarang ka Ayu Manganti bae teu ila terus nyarita. Samaneh, hah? Lancang bener wae naik kana panggung bae nyarita saperti kitu. Urang ajar sia. Gancang sebutkan saha maneh, hah? Kuring Ayu Manganti muridna nya Windu Apsari. Terus terang caritaan Andika bener-bener muter balikeun kanyataan anu sabenerna. Si Rawing leung jelema jahat. Tapi si Rawing jago sajati anu numpes kajahatan lamun Guru Dewi Angrum. Pamajikan Andika nepikeun ka ajal binasa bisa dipastikeun binasa laku si Rawing lantaran guruna Dewi Angrum jelema jahat. Kumaha jelas? Puguh we galungga beuki nafsu ngadengeun caritaan ti Ayu Manganti anu saperti kitu. Setan! Urang ajar sia. Maneh bener-bener yang ancilaka Ayu Manganti. Wani ngomong saperti kitu sia. Lancang tinemenan. Gancang minta dihampura maneh Ayu Manganti. Ngahina ka kaula sabar jeung ngahina sakabeh pangeusi di pelemuran. Kasup paguron kiat kading. Henteu bisa kitu galungga. Naon anu diomongkeun ku Andika lain caritana anu lalajo jeung pangeusi pelemuran. Andika sakuduna anu menta dihampura sabab geus lancang ngagogorengan batur. Galungga langsung nangtukeun sikapna. Manehna kudu nindak Ayu Manganti lamun henteu ditindak geus tangtu bakal lagrag kahormatan dirina. Hei, Ayu Manganti. Lantaran maneh anu geus lancang ngacaukeun di acara. Ulah sambatan iya sia. Maneh kudu narimakeun kana akibatna. Buktikeun ku Andika kahibatan guru utama paguron kilat gading. Lain ngan ukur gading huntuna wungkul. Si Ayu Manganti moal make kudu sieuneun ku jago anu teu sajati saperti Andika. Galungga sanajan bener-bener geus nafsu tapi mayana henteu wani gagabah ngalakukeun tindakan. Sabab tadi Ayu Manganti geus ngajelaskeun guruna teh Nyai Windu Apsari. Pikeun jago anu makalangan di dunya kajawaraan ngaran Nyai Windu Apsari sarua dikenalna saperti halna ngaran Ki Buyut Ireng anu geus ukur tinggal ngaranna. Ningali Galungga ngawangun pasangan. Harita Ayu Manganti sayaga diri pikeun nyareupanana. Galungga netep seukeut ka Ayu Manganti geus terus nyarita deui. Maneh ulah kaduhung si Ayu Manganti. Lamun dina waktu ayeuna bakal balik ngaran sia. Sikap jeung caitan Andika kudu ditabuh si Ayu Manganti. Entongan ukur kala kabisa ngomong Galungga. Coba buktikeun tah kahebatan Andika teh. Sorgera maju. Setan. Tandasnya. Hiat. Galungga geus teu bisa nahan diri. Harita ngagajeng luncat maju narajang. Kangaranan panarajang tipu hupaguron tangtu weh. Teu bisa dianggap enteng. Tapi Ayu Manganti geus nyangking sapinuhna elmu ti Nyai Windu Apsari anu jadi guruna. Henteu kudu ngarasa kaget tinggal gerakan anu jadi lawan. Gancang Ayu Manganti ngimbangan. Sabuk hiuk hilak. Gerak. Fukukukuk plos. Runtuyan panarajang na galungga harita ngeplos teu geuna kana sasaran. Nu lalajo jadi ribut sabab tarung anu lumangsung dina panggung teh geus lain tarung biasa tapi tarung anu sabenerna. Nu lalajo beuki kataji ku tandang na Ayu Manganti sok sanajan manoja tapi keukeuh waktosna seueur.